Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi fadhala 'ala katsirin min ibadihi mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifataka wa atini maka bada al-mabad ila ma'al bin hadadidam Syahmad Jadidalan al-Fatihah a'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Dina danget ayeuna urang ngawitan nyarahan kitab Mukhtasarul Jidan, nyaeta hiji kitab syarah atau penjelasan anu populer tina bidang ilmu nahwu ya. Naon ari ilmu nahwu teh tata bahasa Arab. Kitab ieu urang kudu terang tulis disusun ku Syekh Ahmad Zaini Dahlan ya. Syekh Ahmad Zaini Dahlan hiji ulama besar mufti mazhab Syafi'i di Mekah ya. Dina akhir abad ke-19. Jadi secara harfiah hartina urang mukadimah heula supaya urang lebih hafal naon anu musannif ditulis meh urang meh kalian bisa memahaminya dengan mudah bagi orang tabaruk atau malah berkah karena kebesaran atau karena karoman Syekh Ahmad Zaini Dahlan. Jadi secara harfiah Mukhtasarul Jidan artinya ringkesan anu sangat singkat. Ringkesan anu sangat ringkes disingkatkeun. Jang kunaon make digitukeun tujuanna supaya mere penjelasan anu ringkas, padat jeung mudah dipahami. Nya mudah dipahami karena naon? Kitab Jurumiyah. Ari Jurumiyah anu ieu kan kitab kalian Mukhtasarul Jidan. Mukhtasarul Jidan teh berdasarkan kitab Al-Jurumiyah. Aya Al-Jurumiyah eta sasino ciptakeunna nyaeta Syekh Ibnu Al-Jurum. Asalna Jurumiyah teh dingaranan tina asal nulisna nyaeta Syekh Ibnu Jurum. Eta artinya dingaranan Al-Jurumiyah. Maka secara garis besar isi kitab ieu teh bahasa nama ngikuti sistematika kitab Jurumiyah. Kan beda dina kitab Mukhtasarul Jidan sina eta keneh ngan dilengkapi dina Mukhtasarul Jidan mah ku lapan contoh-contoh nu aplikasi jeung penjelasan kedudukan kata atau i'rab nya. Dina contoh eta naon dina eta isi kitab Mukhtasarul Jidan nu kurang dios aya bab utama anu dibahas di jerona nu kahiji bab kalam. Nah, jadi bab kalam naon pembahasan kata jeung kalimat. Anu eusina bab kalam eta nyata naon pengertian kalam kalimah ya. Pengertian kalam jeung syarat-syaratna. Terus di pembagian kata tina bahasa Arab nyata naon anu urang geus diajarkeun isim, fiil jeung huruf ngabogaan arti. Oke naon deui eusina dina bab kalam tanda-tanda atau ciri anu ngabedakeun masing-masing jenis kata eta gitu. Anu kaduana naon anu dibahas di bab i'rab. Naon ari i'rab teh perubahan kata ya. Perubahan akhir kata i'rab teh. Ari i'rab teh perubahan akhir kata. Jadi perubahan harokat atau huruf di akhir kata kusabab perbedaan amil anu asub gitu. Maka eta penotnya maka i'rab eta dibagi jadi rofa, nasab nya, nasab gitu kan, khofat atau jar jeung jazm nya. Jadi gitu ari naon ari bab kalam mah eusina teh nyata naon ngana teh pembahasa atau pembagian kalimat tina bahasa Arab anu eusina tadi isim, fiil kata kerja jeung huruf anu ngabogaan arti. Oke naon ari bab anu i'rab eusina ari i'rab mah nanti perubahan harokat atau huruf dina akhir kalimat kusabab naon amil anu asub kana eta kalimat. Dibagi eta si i'rab teh rofa, nasab, khofat jeung jazm.
Oke dina nanti dina bab irob di orang ngabahas oke engke dina si kitab ini orang rangkum heula supaya orang lebih paham. Oke dikenal mengenai tanda-tanda asli jangan gantinya mengenal atau kita bahasa Indonesia malah supaya lebih paham mengenal tanda-tanda asli dan pengganti untuk setiap macam irob. Seperti naon doma, wawu, alif, nun, eta jamropa gitu kan. Eta seperti contohnya dia kan dibahas sama imam ngasih ukuran secara ringkas. Nu katilu nu dibahas dina ieu kitab nyaeta bab af'al. Non bab teh bab fi'il. Nyata kata kerja. Jadi pembagian fi'il jadi fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amar, sata hukum jeung harkat akhirna seperti mabni atau mu'rabna. Oke dina bab apa dina bab fi'il ieu ngabahas tentang amil nawasib. Non ari amil nawasib, faktor anu nganasabkeun fi'il mudhari. Itu kira contohan, anu urang ringkeskeun heula. Jeung amil jawazim atau faktor anu ngajajamkeun fi'il mudhari. Kan itu nu dibahas kurang ke ieu hukum teh. Hiji tadi bab kalam, kadua bab irob, nu katilu bab fi'il, nu kaopat bab bab marfu'atil asma. Bab marfu'atil asma isim-isim anu dibaca robah gitu. Anu dibaca robah. Jadi ieu dina bab marfu'atil asma ngabahas 7 jenis isim anu wajib dibaca robah. Nyata fa'il pelakuna tah nu kadua fa'il jeung naibul fa'il. Ari fa'il mah pelakuna, naibul fa'il mah pengganti pelaku atau kalimat pasif lamun dina bahasa Indonesia mah. Aya di muka dua nyata mubtada jeung khobar. Aya mubtada masubjekna, khobar predikatna gitu. Aya di nu katilu isim kana jeung dulur-dulurna. Nu kaopat khobarina jeung dulur-dulurna. Orang seragam bangla. Oke nu kaopat nanti nu kalima tawabe ya. Jadi nanti kalimah nu nuturkeun anu dibaca ropa ngaliputi naon naat teh sifatnya natu naat atau mana atap kata sambung oge taukid penegas gitu kan seperti inna gitu jeung badal gaganti tah eta nu dibahas dina bab marfu'atil asma anu kalima ieu kitab ngabahas tentang bab mansubatil asma. Non mansubatil asma teh isim-isim anu dibaca nasab nasab ya. Jadi ngabahas 15 jenis isim anu wajib dibaca nasab di antarana maf'ul bih. Non maf'ul bih teh objek, gitu kan? Oke, maf'ul mutlak, masdar penegas atau penjelas, zorof zaman, jeung zorof makan, ya, keterangan waktu jeung keterangan tempat. Oke, naon deui selain eta naonnya pohode hal teh keterangan keayaan, tamyiznya penjelas atau zat nisbat. Adi misalkan orang dina bab mana teh mansubatul asma teh ngabahas tentang musana teh pengecualian. Selain eta ngajar munada teh kata panggilan ya munada. Dina ada adan dina munada memanggil. Maf'ul teh maf'ul lil ajli. Non ari maf'ul ajli keterangan alasan jeung maf'ul ma'ah keterangan pernyataan. Tah eta nu dibahas dina bab masubatil asma. Oge dina anu kagenep dina ieu kitab dibahas bab mahfudatil asma. Nah mahfudatil asma teh isim-isim anu dibaca khafat atau jer gitu. Ya. Jadi ngabahas isim-isim anu dibaca jer anu terbagi jadi 3 sebab. Nu kahiji khafat karena kasupan huruf jer, nu kadua khafat karena huruf nanti hubungan idofah. Kalian belum belajar ini kembali yang pertama kalian tidak asing ketika kalian nanti ngaji orang nyarahan kalian tidak asing ngerti ayat dina nahwu gitu kan. Jadi bab nanti mahfudatil asma teh isim-isim anu dibaca khafat teh ngahiji ngabahas isim-isim anu dibaca jar anu kabagi jadi 3 sebab. Nu kahiji khafat kurna teh karena asupna huruf jar, nu kadua khafat karena hubungan idofah mudhof ilaih jeung kata marfu, oge nu katilu khafat karena non ngikuti kata sancana tawabi anu dibaca jar.
Jadi karakter penjelasanana kieu anu nanti yang membuat mutasor jidan ya, kitab eta kita mengurang di aji ieu kitab anu teh yang membuat mutasor jidan sangat diminati ku para santri ku para pesantren-pesantren pelajar pemula gitu kan. Nyata naon metode ngajelaskeunana anu langsung ngagunakeun contoh anu konkret jeung langsung diirob dibedah kedudukan nahuna hiji-hiji tah ieu teh naon ngabantu urang tina naon ngalatih kepekaan kepekaan dina maca kitab kuning. Lamun kalian geus paham ieu ngakeun teu kudu dihartian kitu-kitu teu kudu recek moal. Bahkan orang lebih gampang ya orang mulai bismillahirrahmanirrahim hadihi ariya kitab ya eta tah hadihi ieu mubtada tah tabdidatun eta sababaraha atau pamuji atau kedudukan khobar yang pamuji dari mah khobar mimbadil nah geus baca di geus mimbadil muhibbina anu tetep dina saware zaman-zaman nikah cinta ya dinaon ima kedudukanna jar majrur naat atau sifat dina takridot eta secara nahuna berarti bisa nyahokeun kalimah naon kalimah mimbadil muhibbina teh nyata naon kedudukanna jar majrur lil mu'allifin kajama anu ngarang ieu kitab nyata Syekh Ahmad Zaini Dahlan ma'a muqaddamatil ilmi nahwi sata sasarangan sareng sababaraha piwulang ilmu nahwu ya. Jadi wabadi fawaida jeung saware pirang-pirang faedah ya li syaihi anu tetep keagungan syekh ya wa hadis wahidi talamidi jeung salah seorang murid. Nah itu jadi salah seorang murid. Terus kalian udah kalau kata udah ya. Qala tos nyarios ba'dul muhibbina saha saware jama-jama meka cinta ya. Rahimahullahu ta'ala muga Allah mapadeun rahmat ka eta mu'allim. Nah, jadi maksud eta mah kieu, maksud tina ieu teh nyatakeun informasi khobar ka urang ya. Jadi aya maklumat bubuka atau panganteur ya, panganteur yen lembaran-lembaran awal dina ieu kitab teh henteu langsung asup kana inti materi henteu kana bab nahwu heula. Jadi ieu lamun cukurama bisa diibaratkeun eta kata pengantarna. Ieu naskah dimimitian rupa-rupa tulisan apresiasi atau pamuji ya, pamuji atau takrir teh takrizat sarta sababaraha kaidah nu dasar mabade ya kana mabade asro setiap orang belajar karena pan ilmu maka orang kudu nyaho mabade asrona ya. Engke urang pakeun mabade asro ilmu nahwu naon, mabade ilmu fikih, mabade asro ilmu tauhid, mabade ilmu tasawuf, mabade ilmu naon deui mantek bayan bener. Ke bakalnya urang. Kalian pernah nulis. Secara konsepnya ieu teh ngawaukeun sosok anu ngarang kitab nyata naon Syekh Ahmad Zaini Dahlan ngaliwatan lisan para jamaah anu mika cinta ka anjeunna ta urang ngaji ieu teh salaku mika cinta. Kayu ulama besar gitu sarta ngeceskeun yen aya naon ya aya kontribusi faedah ilmu nahwu anu dikumpulkeun ku sanseh nya ku nanti ku kimusonif salah seorang murid anu setia anu nyatet pangajaranana gitu. Nah kaya sering nyatet gitu tujuan naon tujuan ini cantumkeun ieu redaksi ieu bubuka di antara naon kahiji disebut nate legitimasi keilmuan naon atuh tausid ayana takrizot ya pamuji di papada ulama atau para pecinta ilmu ngabuktikeun yen kitab sarah muhtasar jidan eta teh diaku bobot ilmiahna sarta teh diaku otoritasna ku kaulama nu teh anu nyusunna. Jadi moal aya kamangmangan dina eta kitab sabab ieu geus diteliti geus dimutolaakeun teh ku paling lama bahkan di ku pasantren ge gitu menjadi kitab anu teh pamilian moal hiji santri naon ciri-cirina anu masantren mah apal jurumiyah kaelani imriti alfiah kayak kaditu nya johar makmul lihur mah gitu. Nah iya, jadi tujuan tadi teh nu kadua tujuanna nyiapkeun mental nu diajar
santri ku cara naon ku cara nyebutkeun ayeuna muqaddimah bubuka atau panyawis ilmu nahwu sareng fawaid sabaraha faedah ieu teh boga tujuan sangkan santri sangkan kita nya urang sadayana tatahar aya tatahar teh naon nyiapkeun diri bahasa tatahar teh nyiap kalimat dari kalian nanti sebentar lagi akan di MOS atau akan di naon ngaranna teh MPS berarti kudu tatahar tah ayeuna naon tatahar kesehatan, tatahar baju, tatahar fisik, tatahar sagala rupana, tatahar sagala bekal jeung sajabana gitu. Tah ieu ge naon ngaboga supaya si santri teh tatahar nyiapkeun diri nampi ringkesan metode meneh nyaharepan rubitna kaidah i'rab. Semakin orang belajar semakin lieu ya. Yaitu orang nyaharepan rumitna kaidah i'rab dina bab saterusna. Jadi maka aya dina dimensi syariat atau tradisi normatif cara nulis kitab koneng atau thariqah al-kitabah ieu ngalaksanakeun dua utama. Nu kahiji tradisi silih puji dina kahadean. Nah dina ieu nya ieu teh ngebrekeun pamuji atau takrizat ka sasama ahli ilmu atawa murid atau murid ka guru. Eta munang. Jadi ya muji nak hiji urang atau takrir ka sesama ahli ilmu mereka kan itu boleh. Ya pujina berarti puji hadis ala hadis, makhluk ka makhluk. Atau misalkan orang ka guru, masgana murid hadis ala hadis. Malah orang dianjurkeun pikeun nembongkeun kautamaan disebut izharul fadli atau hiji cabang ilmu sakan batu katari pikeun diajar. Mungkin kan kalian mungkin kalian semakin ngaji bakal resep. Karena sebenarnya bakal bisa nanti nyerap gitu jeung sidabana kieu. Nu katilu sareeta naon? Jadi naon tradisi silih puji dina kahadean dadana beres. Terus oge naon nu kadua? Urang dianjurkeun ngadoakeun para alim ulama. Maka nyebutkeun kalimat doa rahimallahu taala, muga Allah maparing rahmat ka eta mualim ngarupakeun implementasi syariat ya. Sakan urang salawasna boga rasa hormat takdim hikmah jeung nate jeung mang nguntunkeun curahan rahmat pikeun para naon piru-pala pangheulah atau panghulu ulama salaf anu geus jasa nyebarkeun di agama andaikan ilmu dieu kadang-kadang urang sok pilih hese urang sampe belajar ilmu luhur lah abus lah kana di dunia atau mutasul jidan. Dari kalian ketika kalian bakal semakin semangat ngarabna bahkan ketika boga keasikan boga seni sendiri. Kalimat ieu ke perhatian kalian ku doma, ku alif atau kuba atau lambang kumaha we. Kalian jadi henteu naon teu teu beret-beret kitu kitab henteu. Jadi moal leungit asarana. Ya itu sebagai jeung urang bakal nanti ketika urang geus bisa ngalogat pegon hartina ku lambang. Bisa pegon Jawa mah itu kan rumusna aya biasana dina kitab nu anyar ayeuna nu dijual di toko kitab itu aya rumus-rumusna urang jangan harjian atau jangan logatan. Nah, itu lebih instan gitu. Cuma kalian ge bakal semua nanti mau perlu biak pen tinggal nganclokeun karena pena burat tanda atau misalkan domah taen atau taena kita bahasa ujung dudukeun tanda itu lain harti kalimah hungkul tapi jadi jadi bentuk eraban tina eta tulisan. Dina teh ngabogaan lambang eta ngabogaan hiji ngabogaan hati tina eta kalimah, kadua menjadi lambang tina nahuna tina irobna, bahkan ke ditu mah tina sorobna. Oke kadinya secara hakikat. Jadi berarti dianjurkeun ngadoakeun para ulama. Oke orang dina ieu kitab, urang belajar karena tentang masalah hakikat ya. Jadi secara hakikat ieu bait-bait pamuji jeung catatan ti para murid nembongkeun konsep ketersambangan sanad. Tah sanad rohani tadi urang ngaji mitau sudua pentingna urang boga sanad ternyata dina nahwu ge yakin sanadna komo diamun lain gitu. Jadi dia ketersambungan sanad rohani atau intisatu ar-ruhi. Jadi rasa cinta al-muhibbin anu tulus ka hiji guru lain ukur secara intelektual unggul lain. Guru urang pinter urang henteu, tapi ngarupakeun pancaran hidayah jeung nur ilmu anu ngocor tina manah sang guru kana dadah murid-muridna gitu. Matakan ka guru teh ulah sampaikeun rasa ngecewakeun, ka guru teh bakal terus semakin pikaresep menjadi kita teh selalu aya di hati guru kayak gitu.
Oke, itu juga kaendahan jeung kabeungharan ieu kitab bisa awet muntas rupa-rupa generasi. Ieu geus sabaraha generasi kan sampai generasi kalian, bapak ke umur kalian bahkan lebih kecil lagi. Umur kitab Jurumiyah teh. Ku almarhum si bapak bakal diajar teh, ngerap gitu. Jadi kaendahan jeung kabeungharan ieu kitab bisa awet sampai ke insyaallah sampai akhir zaman sebab ieu kitab manfaat pisan gedeuna gitu. Jadi itu geus muntas beberapa generasi atau dari abad lagi ke akhir abad 18 gitu kan. Alatan ditulis jeung diapresiasi kalayan dumasar keikhlasan si anu nulis. Bukan karena dia nilai ingin menjadi punya jabatan atau dia pengen mencari uang, itu nulis bahkan kunaon sampai enak berkah kan diaji saterusna gitu kan. Bahkan ku generasi kalian nanti beres ganti ku generasi nu datang itu sih ganti. Yang penting mah orang tinggal daek ngaji nah enak mungkin kalian jenuh ngaji naon kita setengah arti mungkin mah ketika kalian bakal resep ilmu alat dibanding ilmu lainnya resep kan ilmu alat bahkan itu jadi non otak kurang teh non sehat saja kurang cara ngerobna nanti ngirabna rumusna sehingga orang ketika orang diaplikasikan karena kehidupan orang mudah menyelesaikan masalah tinggal di para alim ulama para kiai jago-jago ilmu alat gitu kan dinapan ilmu nahwu sorof bayan ma'ani mantek jeung sajabana itu luar biasa mata kurang non ulah kedua karena ngaji ilmu alat mah bahkan dulu makan dipanggulakeun teh ilmu alat heula supaya orang memahami karena kitab-kitab lainna gitu. Jadi secara hakikatna ieu teh naon? Jadi ieu teh rasa cinta al-muhibbin anu tulus ka hiji guru lain ukur secara intelektual unggul, tapi ngarupakeun pancaran hidayah jeung nur ilmu anu ngocor tina mana sang guru kana dada si muridin gitu. Jadi bisa awet sampaeuna secara falsafi ya. Tina setutur bubuka ieu mere isyarat yen ilmu teh moal bisa nangtung di rohangan anu hapa moal meme hiji zaman leuman benerna logika bahasa nahwu maka urang kudu ngalewatan heula panto adab tak urang ngaji ieu teh mimitian teh henteu langsung kana materi salah satu bentuk adab lamun cek urang mah sowan lamun cek urang mah assalamualaikum Syekh siapa tadi Saya siapa? Ayo, saya Ahmad Zaini Dahlan. Nah, abdi nanti nuhunkeun izin bade ieu nulis, bade ieu nanti diajar karena ieu ina ieu kitab gitu. Nah, gitu. Jadi pasapana ieu nya gitu kan. Memang di zaman leuman benerna logika bahasa nahwu atau supaya orang jadi berkah kana ilmuna maka orang kudu ngaliwatan heula panto adab jama kapungkur mah sampai jarah heula han belajar ilmu nahwu teh. Ieu pengakuan sosial keagamaan jeung wanoh ka figur anu boga otoritas anu boga ieu kitab gitu. Oge naon penyantuman takrizat jeung nami ageng jalma anu nyusun dina awal teks ieu secara non epistemologis fungsina naon pikeun ngahudangkeun rasa percaya atau silqoh dina naon di urang di pede urang teh jadi santri teh henteu ieu nalika rasa percaya nanti ka kalimah jeung guru geus buleut maka proses transfer ilmu ya atau tamsi Allah itu bahasa Inggrisnya bakal lumaku kalayan luwih efektif gampang ngeresep serta mawa katentoran keur anu maca nah kakitu ya sampai sana kan ngalugat itu. Nah, jadi nanti kita lanjut lagi di nasyair yang di nasyair nazahatu tarfi bi mahasini syahri nijatu nadirina husnu nadom kalau apa di nadoman dina ieu teh urang tos mukana teh urang tos sowan ka Kasih Ahmad Zaini Dahlan ya kadang sok belum jadi kana teh jadi suka sopahli sepisan nami ieu teh mudah-mudahan urang kenging berkah karomahna ieu musonif urang sing teh sing dijadikeun atau sing menjadi motivasi urang kana diajar wallahu bisawab sadaqallahu alazim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.